cek ilmu budaya, cek bahasa wayang. Sapta Mustika Dharma Buana, teng teleng teng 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 teng. Sapta Nira, Sapta 7, Mustika jimat, Dharma kahirupan, Buana alam dunia. Tah pamimpin cekolot baheula mah kudu cicing dina 7 jimat dina hirupna. Naon eta eta? Tah kebudayaan, kebudayaan Sumedang. Calung, angklung, dogdog, reog, sebaheula sok aya rayak-rayak. Padahal mah eta keur ngomongkeun bab kapamimpinan Pak rayak-rayak teh. Rende berem rende hideung eta rende kayas. Beki beki lawas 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 kaedanan ibu-ibu ulah wara centil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nunga guligah dina manah nunga guruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapuken ria jeng sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiring ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya muarek ngijing sila bengkok sinembah saja husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihanap miwah diluhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngegurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana jakat ka para tabiin tabi'ah nu kekeh pageh nyekal sunah ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, cadule eh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, nyarandekeun diri ka Gusti Murbehing Alam. Muga-muga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Ilmu panemuna jampe pamakena aji pamatrina sing katungkap katengkep katangkep miwah katungkup ku urang sadaya amin ya Allah ya Robbal. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalik mubaligoh tokoh agama alim ulama nukusim kuring dipihormat guruanen pikeun sim kuring ais pangampih pupuhu lemur tikawit bapak camat Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur, LPMD. Ibu miwah bapa sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan. Kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua. Moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari ngariung urang sadaya di ieu tempat nyata narek pangajian.
Moga-moga hasil tina pangajian tesing aralus dina pangajian. Sabab nungaran hirup tong ngarap-ngarap urang diajen batur lamun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma nu alus nyatana jelema nu bisa sili ajenan eujeung batur. Nahanana gerhana nyarita kitu. Sabab kuring rumasa Pak Kades, kuring mah beda jeung batur. Di mana aya Ustad merek ieu? Di mana-mana ge ajengan mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun nolol ajengan sarupa kitu, mustami teh sok bari ngareret, wilujeng sumping almukarom, urang mah karek ge nolol tina mobil jug. Well, kuat eueuh nu salamualaikum. Lamun kanu diudeng jeung digamis soloyong ka hareup nyuhunkeun doana ka ngopun anak, eta mah soloyong teh nyungkeun dipoto. Tapi ibu, ieu mah sakadar kurung. Aing ngaran-ngaran kurung cantang tu tepung jeung kuring. Matak cek elmu kolot naon kuring-kuringan di jero kurung. Kurung piit eusi beo leuwih alus daripada kurung beo eusina piit. Ari awak di alus-alus ai hate rumet napi ka gorengeun keur nanahaon leuwih hade rambut gondrong bukan pembohong leuwih alus daripada make dasi make jas ai teun koruptor. Ungek tuh. Ieu mah kurung da ngalusan kurung mah babari ruksak. Ibu hayang geulis tinggal meuli skincare kabedak dengan sangu henteu akhirna beungeut bodas awak begung. Hayang geulis enteng meuli we skincare buka tiung beungeut bodas punuk renge. Ngageulisan awak mah soal babari, tah nu hese mah ngageulisan eusi hate. Matak sagala sumber ibadah ditampa jeung henteuna lain karena cangkangna, tapi ibadah ditarima teh karena hatena. Salat alus kudu bareng jeung hate nu alus bakal katempo akhlak nu alus. Salat alus hate kotor bubar salat melak cangkeng asa aing pang salatna lantaran hatena kotor. Weh. Ieu ge pangaosan cantang tuh jadi alus. Gumantung heusi hate. Pangaosan alus gumantung hatena alus, engke bubar ti dieu ge bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus hate kotor, bubar ti dieu ge anger eueuh perubahan. Katetangga ngewa, kadulur teu akur, kabatur goreng budi, kasalaki popolotot, pangajian unggal poe, ngaos nu mana eta teh? Tompo bapak-bapak bari ngareret ka ibu-ibu, lebok. Berarti aya makna, Pak. Ibadah ditarima gumantung eusi hate nu sabenerna. Matak anu paling hese ngomean lain ngomean awak, ngomean hate. Ayeuna ibu da ngomean awak mah keuna ku ruksak paling samet 30 disebut geulis teh. Matak cek abdi ge bieu, ibu ulah cumentil naha geus kolot. Da aing kolot mah centil-centil ngadon ngewa. ABG make lejing merketeng-teng alus we aya tempoeun. Coba nini-nini di lejing ngolokop. 30 ka handap geulis teh, 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumeulis, dua cementil, tilu pakusut, opat awut-awutan, lima pudeg-deg awak ngabekahan kasur nomor hiji beak ku sorangan, salaki manalakop kana tabeng da meotan. Sigeung ku salakina gede-gede teuing awak teh leos ka kantor desa ngayakeun senam 2 taun nusok senam bari 2 taun da teu langsing kalah kebeki gede. Naha nusok senam goyobor comro misro liliwetan ongko toong salaki meotan mikiran hutang urut goyobor. Ngalusan awak soal babari, tah nu hese mah ngalusan eusi hate. Nyieun masjid itu enteng, nu hese mah ngeusian masjid. Ngabangun jalan soal babari, sabab aya infrastruktur ti pamarentah, nu hese mah tah miara jalan. Kadang-kadang ai kades dititah ngomean jalan, ai rakyat cai ge diantep ngagulidag ka tengah jalan. Di mana kerjasamana? Koprok meuri manehna ge kararitu. Matak nu ngaran rumus hirup lahir batin cangkang eusi. Lamun ibu lalajo kuring lantaran baju da eueuh merek pi ustadeun eueuh. Naha lamun nempo tina baju? Sabab
nu ngaran kahirupan mah ulah jadi patokan eta baju. Lamun pangajian karena baju na teu karunya ka warga masyarakat anu sangsara teu kabedag baju. Oh. Sok. Na teu karunya masyarakat anu teu boga duit teu meuli baju. Da ibu mah ngagugu ka kiai hese ngagugu ka salaki. Mun ceuk kiai wayahna Senin kudu bodas, nganyuk bodas kabeh. Salasa hejo, hejo kabeh. Rebo beureum, beureum kabeh. Nepi ka Sabtu gonta ganti baju ceuk salaki eureun ngaji teh. Naha jangar kana sirah. Ngalusan teh ukur awak. Padahal awak ibu awak bapak ku teri ge eleh. Teri hargana 25.000. Coba jalma nu panggeulisna mau teneun di pasar, moal aya anu meuli. Matak nu ngaran hirup, manusa tong diragangan karena hartana, tong dihormat karena jabatanana, tong dihormat karena kakayaanana, tapi hargaan mah karena eusi hate nu sabenerna. Jelema beunghar goreng kalakuan tapi naha dihormat, nu miskin hade kalakuan tapi naha direret ku juru panon. Well. Matak ayeuna hampura ulah kasindiran. Keur naon tiung saragam, baju saragam lamun hate teu saragam? Tiung saragam bisa dibeli, baju saragam bisa dibeli, tah nu hese menyaragamkeun eusi hate. Poe ayeuna teh pacamat urang teh keur leungit ka saragaman hate. Islam sarua, agama sarua, Quran sarua, kiblat sarua. Nah, bet kudu pasea berarti aya nu teu sarua lain Islamna, lain Qur'anna, tapi nu teu sarua tah eusi hate nu sabenerna. Matak ayeuna dina era politik punten rakyat matong hareup teuing. Keun we batur nu jadina, ibu nu mumusuhanana, nanaonan? Urusan politik madatangna ge 6 taun sakali, sedengkeun ibu gering mah tatangga unggal poe ngentir kateun ibu, tong sok goreng karena politik, batur nu jadina urang nu riweuhna. Keun we kumaha guratan takdirna? Bener. Ulah asa aing pang politikna kamari ge geuning anu Anis, ulah asa aing pang Anisna. Nu Prabowo tong asa aing pang Prabowona. Nu Ganjar ulah asa pang Ganjarna. Rakyat can ngahiji maranehanan geus baroga jabatan pak poe ayeuna. Ngeus matakna politik mah tong payun-payun teuing. Kalem we be aja. Teu kudu riweuh. Bener. Sabab nu ngaran kahirupan pasti bakal terjadi hal sarupa kitu. Urang masa kada disebut batur. Nana gerhana itu gerak kiai, kiai nana gerhana kuat era disebut kiai, kiai ustad ajengan ampura karek disebut batur. Di pentama gawe natina ka ustadan can katempo nyanaon atuh ustad kiai ajengan gawe na warosatul ambia pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Ustad mana anu baru sampean ladang tahajud? Mun di dieu aya anu baru kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat. Ustad kiai ajengan warosatul ambia pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun ilmu bageur. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Nanegerhana boga jam tangan pentaku ibu dibikeun moal. Tah ibu teh suudon apan cikeneh keur ngomongkeun bersih hate. Tapi da ibu ge sarua lamun boga barang di imah nu dipikaresep dipenta ku kuring dibikeun moal. Sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Matak urang teh karek disebut, disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan. Mana gawe ka ustadanana, mana gawe ka ajenganana, mana gawe ka ulama anana. Si horeng eta mah karek sebutan batur, gawe na mah cantang tu aya. Weh. Lamun bener kitu, pagawean ajengan, pagawean ustad teh warosatul ambia, moal aya yatim nu teu katulungan. Moal aya rakyat nu sangsara, moal aya Bang Emok
sabab ustad bakal diajar bager ngarti karena bab jakat kudu jeng gebro jeng jakatna, tapi kenyataan ceramah bab jakat pedit anger dikarukutna. Weh bener ya, ah pokoknya aku ceramah kia mah KBG ungek dibawa kana gawe. Sabab urang teh nyengareupan alam dengan opat rupa, syariat, torekat, hakikat, makrifat. Alam urang teh didinya syariatna, hakikatna, torekatna, makrifatna, wallahu alam. Gerayu toong, beo jeung urang kali-kali reneng jeung beo. Beo bisa subhanallah, urang ge bisa subhanallah. Beo bisa alhamdulillah, urang ge bisa alhamdulillah. Beo bisa Allahu Akbar, urang ge bisa Allahu Akbar. Beo bisa la ilaha illallah, urang ge bisa la ilaha illallah. Karek bisa ngomong manaon beda jeung beo. Subhanallah teh butuh gawe, naon gawe na subhanallah, maha suci Gusti Allah. Gerak gawe bersihan eusi hate, nu diomongkeun maha suci Allah, ai hate kotor dikukut, karek bisa ngomong can akur jeung pagawean. Jelema nu bersih hate moal panas ku batur, moal amek kana rezeki batur, bakal atoh nalika batur hirup maju. Kanyataan mah subhanallah dibaca batur nyen gedong nyeri hulu. Subhanallah dibaca batur meuli mobil ratug angen. Subhanallah dibaca batur meuli sawah si eta ngadon muntaber. Sakedeung deui ibu, subhanallah dibaca batur meuli mobil si eta ngadon modar. Mana subhanallah teh karek samet biwirna can katempo dina pagawean eusi hatena. Bener ya. Beo bisa alhamdulillah, urang ge bisa nyebutkeun alhamdulillah. Maknaan atuh alhamdulillah teh sadaya puji kagungan Allah. Gening kanyataan mah alhamdulillah teh sadaya puji kagungan Allah. Urang gening sok hayang dipuji wae. Deuk tahajud make jeung nyeun status OTW tahajud. Boga kongkorong make jeung diedeng-edeng jepret foto 40 gram dari suami. Kumaha cek nutu boga kumaha sia? Boga gelang ti dieu nepi ka dieu digibrig-gibrig jiga nu setruk, hayu urang pangaweusan. Mana alhamdulillah teh mana sadaya puji kagungan Allah, manusa mah teu boga hak pikeun disanjung, pikeun dipuji, pikeun dipuja-puja, be aja makhluk biasa. Nana gerhana makhluk biasa, matak baju biasa, celana biasa, ngomong ge ngomong biasa, da kuring mah manusa biasa, lain manusa luar biasa. Matak teu kudu riweuh datang urang teu kudu keprok. Da kalah ka asa deuk diadukeun jeung japati. Biasa. Biasa we teu kudu riweuh. Komo keur rahayat yeuh, alhamdulillah teh elmu jero. Sadaya puji kagungan Allah, ibu boga imah, boga sawah, boga motor. Cek ibu teh alhamdulillah, can jadi eta. Can jadi alhamdulillah eta mah boga imah, boga sawah, boga motor nyebutkeun alhamdulillah. Mejeuh nyebut alhamdulillah ge boga. Buktikeun nagawe ibu boga imah, boga sawah, boga motor, kurumui RW, mere BLT, geuwat tola. Moal RW moal narima, imah boga, sawah lega, motor aya, pangmikeunkeun ka anu miskin, pangmikeunkeun ka si yatim, itu hak manehna lain hak mak. Tah eta alhamdulillah teh. Ajeun keprok da anger bareuki geuning. Malahan RW dicarekan RW gelo RT edan. Cing teh kunaon ibu batur menang BLT aing henteu. Pan cing teh ibu mah emas boga, sawah lega, mobil aya, bae da hayang. Teu mikir alhamdulillah teh di mana? Bisi lain milik urang dibikeun ge jadi penyakit keur awak urang. Leuwih hade nyokot leutik bari barokah panjang umur jeung sehat daripada ngalegleg hak batur isukna setruk jeung diabetes, Pak. Bener ya? Mata kuring ge jadi penceramah kieu teh hararayang kudu narip harga nanaonan. Bisi lain milik kuring. Boga bere teu boga. Ya. Kuring penceramah. Pan sok nu nanyakeun teh kieu, kada sabaraha abdi na pakohna nu ngulem bapa nu deuk mere bapa, nama ge jeung kudu ngalibatkeun ka hayang kuring. Lamun kuring boga ka hayang artina kuring narget. Lamun narget boa-boa ku Allah teh sapoe dibere 30.000. Tuluy narget hayang 50.000 da keukeuh hareupeun Allah mah 30 milik kuring teh
terjadi 50 maka nu 20 bakal jadi bibit rurujit panyakit keur awak kuring. Minimal tahun hareup gering, minimal ka rumah sakit, tuluy-tuluyan kitu moal kanikmati eta duit nu aya di rumah sakit siap keur nampungna. Mata kuring medek menta teh nu leutik tapi barokah. Bener, Pak. Mukujung asli nu. Tah, logikana mah tuangan nu ayana piring eta. Bapak teh kapasitas patuangan teh ukur am moal sagede kitu da di legleg kabeh mah eungap. Ngaran-ngaran eungap jadi panyakit. Mata enggeus hirup mah basajan biasa, tong riweuh. Bener, Bu. Jawaban jalma bakal salamet innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh babarengan jeung urang salawasna. Kuring nepi ka detik ayeuna hayang lalajo, mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana? Nu bakal dibere kasalametan teh innallaha ma'ana, saestuna Allah gak babarengan jeung dirina. Apakah ieu pangajian jeung Allah teu percaya? Apakah nana gerhana ceramah jeung Allah tong percaya? Apakah bapa salat jeung Allah teuing? Apakah bapa maca Quran jeung Allah? Wallahu alam. Ieu pangajian apakah jeung Allah teuing? Isuk ayakeun deui ceramah saperti kieu. Nu ceramahna kudu ustad setempat. Nah mungkin jelema bakal loba saperti kieu. Berarti poe ayeuna kajawab, ibu pangajian lain jeung Allah hayang panggih we jeung nana gerhana. Leungit Allahna eta. Kuring ceramah nah jeung Allah nyao. Ulem deui taun hareup, tong dibayar, datang moal. Tah bapa jeung ibu teh suudon wae. Mun kuring ceramah nepi ka teu dibayar tuluy kuring teu datang, catet ku ibu, kuring ceramah lain jeung Allah, jeung duit. Rarasaan di alam dunia gede amal loba pahala, engke di akhirat nol eueuh naon-naonna, naha paniatan anu bengkok. Bener. Matak cek urang mah ngening baralik ka itu. Matak ayeuna ku sabab urang cantang tu jeung Allah, tong nuding kanu teu pangajian ka dieu. Batur teu datang bae da batur, nembe ke jeung urang nu kudu mah cobrot. Bahkan ibadah mah bisa jadi anu teu datang sabenerna mah. Keur nyangu, keur masak, salakina datang mah naha teu ngaos, pan dijawab teu acan gaduh widi ti caroge. Nu paling paur ieu ti tadi datang ka dieu can diijinan wae. Teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki. Matak anu can ari izin leuwih hade balik. Pi omongeun. Keur nyangu, keur masak, salakina datang ayeuna mah urang tuang we sasarengan. Dekul barang dahar, ibadah gede pamajikan nohonan pangabutuh nu jadi salaki. Nu paling paur ieu ti lohor bari can nyangu, salaki ibu ayeuna keur papelengking anak korsi. Paling datang tepan ibu teh jam 5. Salaki juk nyereng ti mana lila-lila teuing. Kumaha cek ibu kapancing emosi, pangaosan matakna datang cek aing oge. Manya ladang pangajian jadi hohoa kitu, Pak. Matak bahasa innallaha ma'ana, saestuna Allah babarengan jeung urang teh, buktikeun dina gawe lain ukur dina ucapan. Bener. Tuh, ukur disebut di luhur aya pejabat, cek saha pejabat? Cek rakyat. Sok nyara di pejabat, eueuh rakyat nyarek mimpin cucungu. Bisa najara di pejabat lantaran dicoblos rakyat. Ayeuna rakyat eureun tong nyoblos, jadi moal. Matakna ka para pejabat teh kudu sadar, mararaneh jadi teh lantaran dicoblos ku rakyat. Matak geus jadi teh sing areling atuh oi ka rakyat. Ari heueuh. Da teu mungkin jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Ula aing keur hayang atrok-atrokan ka imah rakyat coblos abdi aing geus jadi mandon geblus ka alam gaib. Rasakeun ka cape rakyat, rasakeun ka nyeri rakyat, rasakeun ka ripuh rakyat, rasakeun ka teungeunah rakyat. Naon sababna maraneh jadi? Lantaran sumbangan sora-sora ti rakyat. Aduh. Mantap, mantap. Nana gerhana ge sarua teu kudu legeg nu jara di ustad kiai ajengan teu kudu legeg. Naha? Kuring boga pamor, kuring boga terkenal kunaon? Loba nu ngulem. Eueuh nu ngulem moal dikenal. Matak hakikatna nu kudu nuhun teh lain bapa jeung ibu ka kuring.
kuring ka pakuwu. Pakuwu nuhun, nama kejeng nuhun, paratos diulem, naha kuloba anu ngulem, mobil luna, sawah kabeli, imah jadi gede, tuh kuloba anu ngulem teh. Matak abdi nu kudu nuhun ka pakuwu. Kadua abdi kudu nuhun ka ieu jamaah, nuhun para jamaah, paratos sumping. Naha da eueuh ibu jeung bapa mana abdi rek ngomong jeung temok. Di dieu pak letak hakikat hirup. Rag-ragen darajat urang sabenerna moal mungkin urang jadi jelema gede tanpa aya jelema leutik, moal mungkin urang jadi jelema dikenal tanpa aya anu ngundang. Bener anger we sumberna mah si leutik deui batak sing nyara ah kanu leutik teh lain baligo pagede-gede rakyat mah teu butuh baligo teu butuh nage gede gawe ke rakyat. Bener ya pak. Matak nungaran hirup pak kedaulatan ada di tangan pak kubu geus dua periode he ku rakyat teteh dicoblos matak geus jadi teh wayahna we pak kubu dedengekeun bisi aya rakyat gering teu boga duit panganterkeun dedengekeun bisi aya nu rek ngajuru eueuh salakian kabur salakina geuwat badami jeung lebe deuk dikumahakeun eta bikeun we ka sekdes ka ditu. Naon sababna pak? Tuh judul lagi milangkala nuka 224. Rakyat teh butuh sosok pemimpin. Anu sok orang budaya mah disebut lagi Prabu Siliwangi. Ai Prabu Raja ari silih-silih ai wangi seungit. Jadi raja datang ka rakyat teh deuk nyengitan rakyat. Prabu Siliwangi, Prabu Raja silih-silih wangi seungit. Jadi raja datang ka rakyat teh deuk nyengitan rakyat. Lain datang ka rakyat deuk ngolo sora rakyat. Deuk nyengitan rakyat. Nu kumaha atuh raja datang ka rakyat nyengitan rakyat, wawuh ka hayangna, apal pangabutuhna, nyaho ka susahna sahingga datang ngaran pejabat jadi solusi eukeur kahirupan rakyat. Terjadina bang emok di mana-mana lantaran urang pak teu bisa mere solusi nu bener. Timimiti pemerintahna nepi ka ustad-ustadna, nepi ka jamaah pangajianna geus sarua. Jug salahkeun teu meunang bang emok teh renten riba neraka apan rakyat teh pernah ngeclok ka kades ngan ku kades teu dibere pernah ngeclok ka ustad ku ustad geus sarua teu dibere ngeclok ka jamaah pangajian jamaah geus teu mere berarti kades ustad eujeung jamaah posisina pedit nu bageur iwati nu saragam ka luhur bodas ka handap hideung mawa kantong mawa motor bit asup kana ganggang. Narangtung limaan aku bersumpah dan berjanji lamun tina limaan hiji teu kabayar maka nu hiji kudu tanggung renteng kudu mayar kanu dosa nu kasa urang eudeuk salah saha eudeuk disebutkeun salah rakyat teu bisa naha hakikatna urang sebagai ustad anu salah nyaho dalil sodakoh iraha sodakohna nyaho dalil jakat iraha jakatna bener. Hah, era sararea dipikir-pikir ayana di jalan pelacuran nu salah lain pelacurna pak sahingga Umar bin Khattab lamun aya bangsat ditewak bangsatna nu ditanya lain bangsatna tapi nu ditanya nu beunghar jakat jeung teuna jawaban ana cek nu beunghar kami teu jakat cek Umar meujeuh atuh lamun kitu mah dibangsat tuh nu di jalan jam 8 beurang geuning kaluarna teh jam 8 peuting rok para ronok kaluhur you can see bu kang oh kadeh dede kang di mana teu bisa pak ulawaka urang nyimpulkeun kasalahan aya di batur hakikatna mah urang nupang gede-gede salahna tuh bisi aya bibu teu percaya kunaon merebakna pelacuran di jalan-jalan nu salah teh urang-urang otak kuring manya ah kanu kitu teh rok parono kaluhur you can see buuk di beureuman ai balik tengah peuting teh sok turun tina mobil jug langsung geuning om check in om cing teh moal nama gejeng moal cing teh tempo dina TikTok oh cenah ieu mah ustadna nagerhana selfie atuh entong rok ponok lamun urang selfie jeung rok ponok bahaya deui wae da keukeuh cenah abdi teh hayang untung ayeuna keur pilkada pak bisi aya baligo nu leungit ku abdi harita dipake rok si eta ai tiungna kunaon ku taplak meja
sok cintain merek selfie mah jepret lah dipoto sanggeus dipoto teh sabaraha cing 7.5 cenah abdi teh Pak 2.5 keur penginapan 2.5 keur si mami 2.5 keur jisim abdi nyeredet kana hate naha teu kabedag cing teh geuning mahal cing teh abdi mah mun gaduh teh 250 enjing-enjing we atuh cenah eta mah di kebon buncis cicing heula pokona ieu sararea bakal ngarasa terpukul ku carita ieu Pak. Abdi nungguan nepi ka subuh atos sing teneng atos belenyang ka kebon buncis aya saung 2 meter pasagi gek diuk malik ngulon pertanyaanana sakieu tah duit ngan kuring deuk nanya kunaon neng bet gawe di nukil nyurucut cai panona duit dialungkeun deuk init didudut ku kuring rokna eleungeuna leungeun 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 diceceng dudut leungeuna cicing cing terek ditanya kunaon gawe di nukil puihkeun pertanyaanana panaikeur jadi mahasiswa mah otak teu rada jalan mun hiji pertanyaan teu kajawab puterkeun tapi maksud sarua cing teh boga indung bapa teu aya berarti yatim piatu cing teh boga salaki gaduh urang mana Majalengka perbatasan Sumedang di dieu pisan cing teh mana potona aya da potona teh di dieu kumisna teh rada ipis matak abdi kadieu teh boga pisi deuk neangan salaki si itu nah jiga itu geuning nah kamana salaki anjeun kabur teu tanggung jawab boga budak boga di mana budak dua sakolana SMA jeung SMP butuh biaya nya cing teh saha atuh ngombiayaan pikiran we cenah ku Andika inung bapa eueuh salaki kabur budak sadua-dua butuh biaya rek usaha dibiayaan atuh cing teh pan boga ijazah sakola teh gaduh ka pabrik we ngalamar kos nu teu nyaho cenah ka pabrik ayeuna teu nyogok mah hese asup teuing urang mah teu nyaho udah ceuk itu abdi bertanya cing teh aya di ditu kuwu aya pejabat aya aya apaleun neng yatim piatu unengaeun apaleun neng boga budak dua apaleun osok cing teh barang bere eta ka neng jawabanana hampura yah teu cara hararayang cing nu hareueuh oh, geus jadi mah wadol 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 hampura lain ceuk urang ceuk si itu urang oge tah cing teh aya di ditu ustad nu sok ceramah aya malahan deukeut abdi jeung Kang Ohang cenah kitu cing teh osok barang bere eta Kang Ohang cing teh ka neng pan sidik neng teh yatim piatu bari boga anak dua yeah ukur haban we komo ustad ngadaralil sodaqoh infak barang bere mah kacadunakeun hampura tat tong kasigeung rumasakeun nanguran mah bener Pak cing teh aya jamaah nu sok pangaosan seueur osok barang bere ka neng yatim piatu pan neng teh boga anak dua yeah pangaosan ge ukur pa alus-alus tiung pa hade-hade baju barang bere mah kacadunakeun rumasakeun ibu deuk wani nyebut naraka kumaha sedengkeun doraka aya di urang teu bisa mere solusi kahirupan sabenerna bener kukuring teh ditanya deui atuh cing teh eureun we gawe di nu kieu teh mangga cenah abdi rireun da abdi ge apal wala taqrubu jinah cing teh geuning teh apal teu meunang ngadeukeutan jinah apal da abdi teh siang mangaos ngan ngewengi abdi teh kieu teh dipikir-pikir buah jamaah Kang Ohang siang mangaos ngan wengi kieu teh cing teh edeg eureun ah edeg eureun kumaha cing teh syaratna tikah abdi ku aa hoream keur mah urang bubujangan lila tuluy kudu kawin jeung nu kitu moal teu gujur sararea aduh ustad nana nikah sareng bandot ah hoream ternyata Islam teh Pak lain bermasalah tapi Islam teh mere solusi kana eta masalah parantos urang merhatikeun kejenjangan sosial nepi ka dinya can mata ke rakyat ye entong nungtut jalan kudu alus ai miara henteu kudu dipiara ku sararea mun jalan hayang alus tempo susukan bisi menet bongkar ku ibu ngarah teu banjir ieu mah runtah ti imah asupkeun ka dinya akhirna kades nu dituding awu ka eucreug awu ka baleg bari mararaneh nu teu eucreug teh aduh inilah nungaran hirup kejenjangan sosial matak hakikat nungaran hirup
Urang teh butuh sosok pamimpin. Ngaran pamimpin nu alus geratoong dina ilmu budaya. Cek ilmu budaya, cek bahasa wayang. Sapta Mustika Dharma Buana. Teng teleng teng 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 teng. Ya Sapta Nira. Sapta 7, Mustika jimat, Dharma kahirupan, Buana alam dunia. Tah pamimpin cekolot baheula mah kudu cicing dina 7 jimat dina hirupna. Sapta 7, Mustika jimat, Dharma kahirupan, Buana alam dunia. Hirup teh kudu boga 7 jimat dina diri masing-masing. Kuring wani di dieu nyebutkeun jimat, mun teu batur teu wani, sok aya nu ngacung, boro-boro abdi mah 7, sakeresek cenah jimat abdi mah. Cing teu naon? Batu Ali. Nah cing teu Batu Ali dianggap jimat, sok dimanian tanggal 14 Mulud. Lamun bener Batu Ali jimat sakti, entong dimanian ku urang, gorolongkeun ka walungan cenah mani ku sorangan. Seungit mana Batu Ali jeung urang? Seungit Batu Ali. Urang mah bau kesang. Keur naon Pak Mung, mi Gusti hal sarupa kitu. Dipake silahkan. Nu teu meunang disepuja disembah-sembah. Lain jimat eta ieu mah. Sabab angka 7 teh sakti geuning, langit sab'a samawati 7 lapis langit. Bumi 7 lapis bumi. Aki-aki bedegong 7 mulud. Mun geus kolot hese jodo mandi di 7 sumur, make kembang 7. Tuh, nu ngalaman mah arapaleun. Angka 7. Lamun ngitung ti hiji nepi ka 7, ji 2 3 4 5 6 7. Mun ku basa Inggris 1 2 3 4 5 6 7. Lamun ku basa Arab wahidun isnani salasatun arbaatun hamsatun tisatun sab'atun. Lamun ku basa Sangsekerta eka dwi tri catur pancalasta sapta. Bawa kana pramuka dasa dharma, cana ku nagara Pancasila, bawa ku TNI sapta marga, bawa ku polisi catur prasetya. Hebatnya Sunda teh. Hebat Sunda teh dibawa kabehanana. Naon? Pak Ustad hebat hafalan. Mun ngabalkeun 2 tahun beak rogo ge aya urang 7 pak. Mata kieu teh minimalna apal kieu teh kudu meuli dewe 7 pak deui. Angka 7. Naon teh eta? Tah kebudayaan, kebudayaan Sumedang. Calung, angklung, dogdog, reog, sebaheula sok aya rayak-rayak. Padahal mah eta keur ngomongkeun bab kapamimpinan Pak rayak-rayak teh. Rende berem rende hideung eta rende kayas. Beki. Beki. Lawas, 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 lawas ka edanan eta rende berem eta rende kayas. Beki hebel beki nineng lawas, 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 lawas ka edanan. Hareupeun belana eta nu dibaca, eueuh belana lain eta. Jiwa kapamimpinan teh pan keur nerangkeun 7 jimat. Cager bager bener pinter singer jujur tur tabeng har eta cager bener pinter singer jujur tur tabeng har eta cager bag be pin singer jujur tabeng cager bener sing ju tur tak benghar. Pamimpin teh eta jimat teh cager bager bener pinter singer jujur benghar. Teangan pamimpin cager lahirna cager batina, cager lahir kering batin nipu rakyat, cager lahir cager batin nyaahan ka rakyat, belaan dirina siap lapar melaan rakyat cenah seubeuh, belaan dirina siap sangsara nu penting rakyat sejahtera. Itulah ngaran pamimpin anu disebut 7 jimat anu aya dina dirina. Weh. Urang ge mecakan kikituan.
burat pak. Komo pemimpin zaman baheula mah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab init-initan katepis wiring anya celang ka tiap lawang, mawa gandum 60 kilo, lempang 6 kilo, bari jam 11 peuting. Ceuk sekdesna teh ku abdi we montong dora ka aing. Ini keceak aya budak ngagoak ditanya kunaon anjeun ceurik, teu tuang, tah gandum jug gradahan. Bilih di dieu bade narurutan. Jiga Umar bin Khattab mawa beas 60 kilo, lempang 6 kilo. Ceuk sekdes teh ku abdi we kuwu montong dora ka aing. Paling kuat 2 minggu. Isukna bakal pidato hareupeun lapang, bapak-bapak, ibu-ibu, tisamet ayeuna ka hareup abdi rireun jadi kuwu. Naha potong cangkeng. Moal sanggup, Pak. Moal sanggup. Naha dan di singareupan ge rakyatna ge lain rakyat bareto atuh. Aya rakyat baheula mah nalika pamimpin nyieun kahadean, maka rakyat ancrub nyieun kahadean. Nu ayeuna mah pamimpin nyieun kahadean, rakyat demo manehna hayang nya. Bagah-bagahan kahadean. Mun batur meunang BLT teh geuning ngamuk. Galeu. Pokona mah ieu mah kaluhur jeung kahanda. Cager lahir, cager batin. Cager lahirna, cager batin. Dua bager, pamimpin wa alus teh nu bager. Ari ieu mah di imah we di imah. Mun ibu boga salaki, daek boga salaki nu tik-tikan. Tik-tikan. Mang ka mana? Mulai peda. Nateun eta pamajikan teh sudah teuing kamari pamulangan 1500 teh balik deui. 1500 diitung keneh. Daek gaduh carogi kitu patut. Tah ngaran-ngaran pamimpin teh, Pak. Ieu mah di imah we salaki teu hayang boga pamimpin anu sifatna tik-tikan. Maka pamimpin anu alus adalah pamimpin nu bager, perhatikeun rakyatna, gera toong ka susah rakyatna, gera pupus ka sedih rakyatna. Matak jujur-jujuran, mental nu kudu kuat adalah camat jeung kades. Naha bersentuhan langsung jeung rakyatna. Urusan presiden meluhur teuing matak tong pasea dina milih entong. Matak nu alus politik rakyat leutik, cing teh naha milih Anies Baswedan, hayang jiga Jakarta cenah. Ari ibu di mana? Di Majalengka. Cing dari ieu nu sabeulah hayang saha? Prabowo. Naha tilu kali eleh wae. Ternyata kemenangan Prabowo teh lantaran loba rakyat anu karunya. Geus tilu kali eleh wae, rakyat karunya akhirnya dicoblos jadi menang. Mudah-mudahan Prabowo ge sing nyaaheun ka rakyat, da rakyat ge nyaaheun ka Prabowo. Golongan nu katilu cing teh bu, ibu kasaha Ganjar Pranowo. Naha dewasa jeung koloteun. Acing teh palebah mana dewasa jeung koloteun eta huisan kabeh. Politik rakyat mah tong diganggu, Pak, aman. Tuh politik anu tepati aman anu luhur, anu baroga kepentingan mata ke rakyat mah tong payun-payun teuingna politik nu jadi batur ulah urang nu papaseaan. Keun we da ibarat sampeu nu jadi gegetuk comro jeung misro. Anger keur ngamajukeun Indonesia keneh, Indonesia keneh. Malah nu paling paur mah antara meunang jeung eleh teh untung keneh anu eleh. Cicing. Antara nu meunang jeung nu eleh kadang-kadang untung keneh anu eleh. Di dieu kamari lamun téh mah aya calon 5 anu jadi pun lanceuk, pakuwu berarti 4 eleh. Jug tagih janji ka nu eleh. Basa maneh keur kampanye teh boga janji A nepi ka Z. Kumaha ceuk nu eleh? Pankeo. Angeusnya hisaban angeusnya. Tapi keur nu jadi, Pak, basah maneh keur kampanye teh boga janji A nepi ka Z. Lamun katedunan janjina meunang dunya, meunang akhirat. Dina teu katedunan janjina meunang di dunya, keok di akhirat. Matak didoakeun ieu pun lancik sing meunang dunya, sing meunang nepi ka akhirat, jembatan menuju alam kasalametan. Tah kuring maruk teu picilakaeun jadi ustad. Hah, picilakaeun geus hayang eureun teh. Naha? Boro-boro batur atuh. Urang sorangan ge nerangkeun tahajud mah popoloto. Tahajud, tahajud. Yu toong ka Cimaung ngomong tahajud molor aslina mah tah. Komo bab sodako mah bati era ieu mah sodako talil fuqara. Sarodako, sarodako. Yen sodako teh mah rezeki nu geus aya, ngulem rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sodako. Batur teh kapangaruhan, masjid kasumbang, yatim kabere, fakir miskin katulungan. Peuting ieu ge poe ayeuna kuring lain sodako nu jelasna mah ngadudut ladang sodako. Beres ceramah paku bakal mudag. Punten we cenah ieu mah sodakohna bari culang cileung geuwat didudut atuh. Naha era sieun diomongkeun ku rakyat? Kumaha dalil? Lekoh Pak, innamal sodaqatu lil fuqara. Sarodako, sarodako.
Palebah ieu ge kuring lain sedekah, ngadudut ladang sedekah. Palebah dibere disakuan ku kuring. Nya. Pecakan atuh ku panitia ku sekdes. Bener kaharti ceramah teh. Ayeuna mah urang bawa kana gawe we kitu. Kumaha? Artos moal dipasihkeun. Tuluy deuk dipasihkeun we ka yatim jeung miskin nu aya di dieu. Kumaha ceuk kuring? Tong kitu des, tong kitu. Dalil hanyalah dalil, praktek mawaluhu alam. Matak cekuring jadi penceramah lain bangga, tapi era sok sieun alus pidato, anggang tina conto, sok sloba nyarita, tapi anggang tina nyata. Keeng. Matak tong hayang, bisi bapak hayang pek. Opan viral, pih, teari viral, beger gehesek. Jelma viral loba wawuh atuh ngobonceng awewe gujur salah lemur. Aduh itu nana gerhana ngobonceng awewe nak kudu doma. Ternyata gening ternyata kuring neleman karena salah sahiji ilmu filosofi nungaran takdir teu bisa dipikahayang geus datang teu bisa ditolak berarti nana gerhana sakadar wayang anu eukeur diigalkeun. Matak teu kudu riweuh pakades teh ayeuna. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Tong amek ka pakades, tong geuleuh ka pakades. Ayeuna masana sugan atuh periode ke depan menjadi bapak anu jadi masana. Tong riweuh engke ge kabagean. Bener. Matak nu ngaran hirup cager bageur. Neangan pemimpin mah ulah neangan nu bageur dadakan. Apal bageur dadakan? Mun keur hayang geuning wah jungjang jingjing geuning keur hayang geus jadi les pedit deui teteh ngaranna teh bageur dadakan. Matak nu ngaran kahirupan mah bageur teh kudu lahir tina hate anu bener. Cager, bageur, tilu bener. Bener ceuk nagara, bener ceuk agama, bener ceuk hukum adat, bener ceuk hukum kebiasaan. Bongan urang mah Subang jeung Majalengka pasti boga budaya anu beda. Kuring Bandung ieu Majalengka didinya manusia wajib silih hargaan kakara bakal terjadi bardatun toyibatun warobun gopur lamun hirup geus bisa silih ajena. Naha kuring rumah sabeda gagah kana Kang Ohang kopeah merah baninggeun jeung kuring gagah kana anjeuna tapi kan urang teh sarua Pak Islam kene Islam kene tuh geratoong dapuran awi bawa ku bapak awi jadi nyiru, awi jadi ayakan, awi jadi pipiti, awi jadi jejer, awi kadang-kadang jadi hihid, awi jadi boboko. Tong perang antara boboko jeung hihid, engke bakal silih pika butuh balikeun awi keneh, awi keneh. Sampe gegetuk, comro, misro, kicimpling, tong perang kicimpling jeung gegetuk balikeun sampe keneh, sampe keneh. NU Persis Muhammadiyah tong pasea Islam keneh, Islam keneh. Bener. Deuk PKB, deuk PKS, deuk PDI, deuk Golkar, teu kudu riweuh Indonesia keneh. Nama geujeung kudu riweuh. Heeh, Bu. Otak Ustaz mah barareda, beda asli di Indonesia mah da budayana tuh, Pak. Wah kekeus cenah bapa mah hayang jiga urang Arab tong polontong mal bisa. Di Arab tarawih nepi ka jam 3 subuh dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa 30 juz sapenting tamat nepi ka jam 3 tempo jamaah ngawaled cobian di dieu. Tarawih nepi ka jam 3 subuh nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa hampura Pak sapoe pinuh dua poe jelema jijingkrungan nyari cokor. Palebah ditanya mang na teu ka masjid deui rada gelo imamna imam dicarekan. Lolba jeger hiling cenah ku aing ah jadi imam teh bari make tato. Ai jeger ngimaman nu dibaca Al-Ikhlas we haben. Eta ge rokaat ka geneupeun hayang Anas kan poho deui nu di tukang sieun. Wios cenah kulhu deui. Kumaha cenah tukang? Lajeng we cenah mangga. Jam 8 tarawih angeus pada ngagabluk eta jeger teu sangka cenah maning imaman hade. Jadi di urang mah ibadah nu hade teh nu tereh. Inilah Indonesia. Matak barareda. Penceramah sok ku bapa Bandungan da barareda. Ah mamah hayang ulem ceramah teh anu nerangkeun bab karuhun ulemna Abuya Muhyiddin caket ti Sumedang. Ah mamah hayang ulem ceramah teh numbari solawatan ulem atuh Kiai Haji Salimul Apip ti Kutawaringin. Ah mamah hayang ulem bari ngabodor Kang Ohang.
Cianjur. Ah mama hayang anu juga ojek online, urang. Pantung-tung nama Islam kene kadiduna beh. Ah mama hayang nulentong, aagim. Tiga ger kalong. Saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah AA bisa hadir di Majalengka ya. Apakah ibu senang berjumpa dengan AA? Ibu senang, AA yang kurang senang ya. Hidup ini harus banyak berzikir. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Cicing kok ngajak sendiri hese itu. Orang yang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. Dan orang tidak akan berzikir tidak akan tenang. Ketika ibu pacaran sama yang kaya, lagi tampan, ai jadi jeung nu petot. Berzikir, keputusan Allah itu yang terbaik. Nu kasep bari beunghar salingkuh wae. Tapi nu petot mungeun, da teu payu ya. AA sadar, ini bukan panggung AA, tapi ini panggung AA Nana. Jadi AA mohon pamit, karunya ka Pak Kades kudu ngamplopan kaduaan. Wih, wae agin. Agin. Ah, mama ulun sarama teh hayang nubari curhat. Mamah Dede. Mamah dan AA curhat dong, iya dong. Maklum ibu-ibu geuning dibere kitu kesempatan teh ngabibirang salaki. Meh, caro ge abi mah nya burut teh usaha. Omongkeun ka Mamah Dede. Kumaha cenah Mamah Dede? Bebeja ka RT. Ngarah pangnyeunkeun BPJS. Mamah Dede alat keur curhat. Ah, mama ulun sarama teh hayang nubari nyanyi. Oma. Sabab Roma Irama mah dakwah naku nyanyi. Lurus tuh pak. Teangan nada-nada Roma Irama naon untuk dakwah. Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. La ilaha illallah. Buat silung gitu. Dakwah ku nyanyi. Orang Amerika nyanyi eta padahal agamana lain Islam, secara teu langsung la ilaha logis asup kana bibir urang agama sejen. Dakwah Roma Irama. Ibu jadi saroleh lain ku ustad, bisa jadi ngadengkeun radio. Setiap keindahan. Ampura lain deuk nyaingan demi Allah. Yang tampak oleh mata Roma. Padahal Roma mah takdirnya jadi penyanyi. Cek tatangan lagi jatuh tita jong wae make nada. Jatuh tita jong. Aduh. Pandai mau jatuh tita jong. Aduh. Bapak nitah nyangu ke pemajikan komo tentara mah. Pan tentara mah hohoak tugas lagi. Kamu lagi gening dina upacara. Oh badok. Sang Saka Merah Putih. Orwok. Dok. Tentara teu kabayang nitah nyanguna urang. Gera nyangu, jawab ku ibu, siap 86. Meureun, meureun. Komo polisi. Geus nyangu acan, acan priit ditilang suku aing. Matak nu ngeunah mah ustad. Ustad mah ngeunah mun nitah nyangu, Umi tos nyangu. Teu acan abi wios ah puasa we matak begung awakna. Masing-masing boga tugas. Matak Roma Irama dakwahna ku nyanyi. Kabeh ge keur dakwah lewat budaya. Meunang nyanyi, meunang. Dan nu teu meunang mah pahili. Nada dangdut asup kana adan, ta eta pi omongan. Manya yadan hayalah salah hayalah salah. Wah dicekek nu adan gitu mata pahili. Matak cek orang Sunda tong pahiri hiri tampian pagirang girang pan he eta ustad tuluykeun jadi ustad, kades tuluykeun jadi kades. Cobaan saminggu ustad jadi kades, kades jadi ustad, ngacapruk kabehanna lagi. Matak urang mah jadi ustad horoream kudu jadi kades na teu kaharti. Kades mah sambutan peletak peletuk aya nu hajat mere amplop ka kades. Eueuh ustad mah 10 menit 20 menit balik gemol. Atak ah urang merek menjalani kieu we sok we tuluykeun pak kades deuk tilu kali gepek bae kanya.
urusan pamarentah mamanga nyangakeun kuring memual pipiluhun ngan pamarentah ge hampura urusan ka ustadan bikeun ka tokoh-tokoh agama anu bersangkutan. Bener Pak. Bardatun thayyibatun warubun goku. Tong riweuh hirup teh. Rama irama mah dakwahna bari nyanyi. Orang Sunda boga sawer panganten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning Pangeran. Orang Sunda menang pek da dakwah eta ge mapatahan panganten ngan tong pahili jeung Fatihah. Bapak ngimaman di tukang 60 aya nu dibaca nada Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Da kumaha amina coba. Lol imam eta datang dicekek isuk ge. Teu sudi di imaman kunu gelo. Iye makna tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran teh eta. Ah, mama dakwahna hayang nu make budaya wayang. Tuh Kang Dadan Sunanar Sunarya, Kang Oga Ongkoh. Lol deui geuninganan dalang-dalang anu kamasur. Eta mah dakwahna lewat budaya. Mana bukti? Make jeung mana bukti? Toong bahasana. Lengit diri nu sayak ti ilang rupa nu sawarna jenglek jadi satria kanca. Itu cek nu tukang keur ngaramungkeun abdi kieu cenah. Kuat kadenge pisan. Teu sangka cenah ustad teh keur kasep teh alus sorana. Nuhun, nuhun. Nuhun. Ah cek itu tuh dekat tempo harewosna. Teu sangka cenah ustad teh keur kasep teh alus sorana. Nya bunya, bunya ungek weh. Bari eueuh nu ngomong kitu tuh. Lengit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janglek jadi satria. Lamun hirup hayang jadi satria tong salah di aku da urang mah teu boga akueun. Ilmu naon eta? Bi. Quran 30 juz disingkat jadi bismillahirrahmanirrahim. Quran 30 juz disingkat dina Fatihah. Fatihah disingkat dina bismillah. Bismillah disingkat dina bi. Tah hirup teh teu akur urang eujeung bi teh, Pak. Bi ku iradat Allah, ku takdir Allah, ku izin Allah, ku iradat Allah, ku keagungan Allah. Ternyata orang pinter asa pinter, daek asa daek, alus asa alus. Di mana bi na? Bener. Daek asa daek, pinter asa pinter, alus asa alus. Bi ku kakawasan Allah, ku iradat Allah, ku izin Allah, ku takdir Allah. Kang Ohang datang ka dieu lain karena di WA ku kuring. Izin Allah bisa tepung jeung kuring. Padahal kamari ge video call-nya Kang ya, ngan teu diangkat. Bi ku kudrot Allah, Pak. Ibu bisa hadir ka dieu lain daekna ibu. Bi ku iradat Allah. Matak urang bersyukur sapanjang aya Allah. Nama ke jeung kudu keueung, sangsara boga Allah bakal sabar, beunghar boga Allah bakal bageur. Sapanjang manusia babarengan jeung Allah moal pernah sombong dina hirupna da aya bi, artina aya kudrot jeung iradat tinu mantenna ti Allah. Well. Dakwah dina bab rumah tangga dakwah geuning wayang geuning mapak baya kena lara dehin pinasti panggi takdir teu bisa dipungkir kulak canggeum bagja diri aya dina kakawasaan pangeran. Cicing tong ngajak seuri hese. Ya pangeran. Tak untung, untung ieu pengajian beurang. Lamun penting mah kamari ge di Sukabumi ngadongengkeun eta juga langsung mustami teh kieu. Amin. Disangkana teh keur macam ala doli. Mapag mapag baya bayu kena kena lara balangsa. Urang Sunda teh pinter munian makna, Pak. Mapag mapag baya bayu kena kena lara balangsa. Nu dipapageun keur bobogohan mah pisenangeun geus jadi mata ieu korbana. Pan keur bobogohan mah sagara jiga nu heueuh, jiga nu karawin wae. Hani bani switi darling beb, geus kolot kieu mah teu butuh buba bebeb, nu penting rasiko gede. Kajen disebut beb aya duit eueuh mah kumaha ceuk ibu pret nu gelo. Jatuh tita jong ke bobogohan, kamu sakit. Kumacak budak KPP na, ih kamu perhatian banget. Coba gas kolot kia, jatuh tita jong. Kumacak salaki ibu, eta batu, eta cokor, nolo, atuh. Inilah mapak bayak kena lara, Pak. Bener.
Burang-burang loba ditanya, kamu udah makan belum? Kirim beas, Udin lain loba tanya. Nges peting-peting, kamu udah tidur belum? Mata kebalas ke acan, nah cinta jadi boloho. Inilah mapag baya kenalara. Pak Kades, samemeh jadi Kades. Nu digamarkan kagenahan. Mangga gerak taruskan ges jadi ayun. Kahayang rakyat anu ribuan kahayang nak kudu diijabah kabeh. Lenang Pak Kadesnya. Mata, ah cenah ges samemeh jadi ustad. Entong, tuluy geun kayaknya deuk tilu perlu dipek bae lah. Inilah Pak dakwah secara budaya. Naon budaya? Nada. Naon nada? Tradisi. Naon tradisi? Kebiasaan. Matak di Indonesia mah dakwah teu gumantung tina kebiasaan masing-masing. Bisi bapa teu nganggap bahwa nada dipake alat dakwah ku kolot baheula, tuh tempo. Wujud kidam baqomu holafatulil. Qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrot irodat terus ilmu hayat sama basor kalem kodiron muridan haliman samian ayah di Arab gituan ayah jadi urang berarti nada budaya kebiasaan tadi urang mengapalkan ge ngagunakeun budaya kebiasaan masih kitu mata tong hayang ngabanding-banding jeung urang ditu teh. Opan di Arab mah barang daharga ku 3 ramo, korma nu dicokot teh korma. Cobian ayana barang tuang ku 3 ramo nu dibikeun angeun kacang. Cager, bager, bener cek agama, bener cek adat, bener cek budaya. Itulah ngaran pamimpin kudu bisa ngarawu kabehanana, teu ngabeda-beda golongan, teu mikir nu nyoblos jeung nu teu nyoblos. Kuring nanya ka ibu, Pak Kades kamari nyalon. Nah anu hadir di dieu kabeh nyoblos ka Pak Kades kabeh teu? Cirian Pak Kades. Lamun ningang urang nu teu nyoblos rutilahu coret, BLT coret. Pokoknya mah syarat pertama menang ruti lahu nyoblos abdi teu nyoblos bere nu teu nyoblos minggir. Tapi Pak Kades teu saperti kitu. Nah nu tadi Prabu Sili Wangi, Prabu Raja Sili-sili Wangi sengit deuk nyengitan ka rakyatna bodo boloho gelo rakyatna keukeuh Kades nu wajib bebelana. Inilah makna daripada milang kala desa pamimpin lebih kabutuh teh nu kitu cager bager bener opat pinter. Lain pinter matematika na, lain pinter rumus na, lain pinter di sakola na, tapi pinter ngokolakeun karahayat na. Wawuh jeng rakyat, apal jeng rakyat, nyaho kasusah rakyat, itulah makna dari kapinteran nungaran pamimpin rakyat. Seger bager bener pinter, singer, singer teh gede kadae. Aya nu gering di RT 7, ngingking. Aya anu rek hamil, hamil. Anu rek ngalahirkeun. Mereka lahirkan butuh biaya. Cek RT Pak Kades, iya ayah rakyat miskin, tapi reuneuh. Terus, cek Pak Kades teh terus, teu bogaan duit. Apanan gaji Kades berapa? Matak cek kuring ge jadi Kades mah kudu mental baja. Nah, kabeh rakyat kudu kacumponan ka hayangna, sedengkeun gajina kuring nyaho. Sabar gede kene urang lur. Matak gede mah nu rek ngalahirkeun teu butuh biaya ka urang datangan, urang nanya meunang saha? Nama gajeng kudu menta ka urang teh. Cager, bager, bener, pinter, singer. Singer teh gede kadae. Cager, bager, bener, pinter, singer. Jujur. Butuh ibu pamimpin nu jujur. Oke, butuh. Matak cekuring nyieun masjid itu bebari, ngeusian masjid eta nu hese. Ta eta teu jujur teh, Pak. Jadi, entah ngukur kajujuran batur, ngukur mah kajujuran bapa we. Nyeun masjid itu bebari, nu hese mah ngeusian masjid, bener Pak? Heunaha tuh. Zaman Jepang jeung Belanda, masjid dijaga ku Belanda, tapi masjid pinuh. Poe ayeuna masjid aya nu ngajaga Belanda. Naha kosong? Deuk. Deuk nuding saha musuh nu sabenerna? Matak musuh nu paling nyata lain batur, lain dulur, lain tatangga, lain baraya. Musuh paling nyata tah awak bapa sorangan. Matak urang memeh ngomongkeun batur, mending ngomongkeun sorangan. Memeh nyarekan batur, mending carekan awak sorangan. Nyarekan batur mah piomongeun, nyarekan awak mah moal, Pak. Nanagrahana boloho teu ceureug teu balik. Isuk teu bekali anu ngomong, "Ieu nanagrahana boloho nuhun di bejaan." Maneh geu leuwih. Inilah harga diri manusia hatena.
Cager, bager, bener, pinter, singer gede kadaek, jujur, teu bohong, beunghar, hayang boga pamimpin nu beunghar. Lain beunghar luhur kuta gede dunia, tapi pamimpin dipika butuh adalah beunghar hatena, ngarasakeun kana kanyeri rakyat, ngarasakeun kana kasusah rakyat, ngarasakeun kana kasangsaraan rakyat. Teangan ku ibu ngaran pamimpin nu tadi, cager bager. Bener pin singer jujur turta beunghar etah cager bener pinter singer jujur turta beunghar. Hade ieu pengajian di mana make jeung hade kuring ceramah ibu juga apal. Kan bae tong diapalkeun di dieu ngan kuring yakin balik ti dieu bakal ngarapalkeun cager bager bakal datang ka imah salaki keur gogoleran ti mana bieu pangaosan saha nu ceramahna nanagerhana meunang teu elmu meunang meunang naon Jogja ipungon cager bager kumaha ceuk salaki dicabak tarang ibu naha uih ngaos jadi edan. Ieu mah metode ceramah di dieu dikitu-kitu sote eta mah tinggal kasimpulan. Pamimpin hade adalah pamimpin nu boga tujuh jimat dina dirina cager, bager, bener, pinter, singer, jujur, beunghar. Urusan perbedaan politik silahkan, tapi makna nu sarua Indonesia kene, Indonesia kene. Moga-moga pamimpin-pamimpin urang nu dileuhur sing amanah, sing paranjang yuswa, sing jalujur, sing dilindungi ku Allah, sing pararak milikna, sing dareukeut rizkina, sing jadi pamimpin nu dikacinta ku rahayat-rahayatna. Sim guring wede tos setengah genep da masih kena aya jadwal di Bantar Ujeg. Bisi rek milu hayu ngan moal dibawa. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar sihampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih hampuran katedak luhur sawur teka ukur sabdanu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indriya lampana kasalametan lawangna kabagjaan kembang senetik senebaran sari tutup lawang si gotaka aku luka lihada wa astagfirullahaliwalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.